Si Asep digegel kobra, tina irungna keluar ingus. Hei para pemirsa, izinkan aing untuk ngabangus. Apa kabar kalian semua yang saya cintai dan saya hormati? Alhamdulillah orang bisa balik ke dia untuk membahas hal-hal yang sedang hangat tentunya. Nah si anu duaan maksud ngajebian aing merukanan teka deule. Anda meremehkan mata aing. Nu teresep ka urang keluar we. Oke semuanya dengekeun aya soranaeun ya. Nah eta hitu jadi nu kahiji urang erek ngabahas tentang kebakaran hutan di Riau anu parah pisan euy. Apal teh Riau? Di Sumatera? Penyebab kebakaran hutan teh teuing dihaja, teuing teu dihaja ieu teh. Lamun teu dihaja paling ge gara-gara aya nu micen kuntung atau urut ngalariwet durukana teh teu diparareuman tah. Tapi da urang ari di leuweung Cina micen kuntung teu guna naon. Curiga. Bisa wae eta teh akal-akalan pamarentah. Meureun. Eta teh erek buka lahan ngan wegah nyewa alat berat da kudu mayar kudu nyewa Mang Ahum tukang senso jadi we diduruk paksa biar hemat biaya nya. Jokowi ke turun ka TKP-na. Pamer sepatu ledok aing ge bisa ngaledok-ledokeun sepatu mah euy. Eta ge salah sahiji alasan jelema resep ka si Jokowi termasuk aing ge sarua resep karena manehna sok blusukan alus ta eta euy. Nempoan gorong-gorong. Nempokeun we hungkul aing ge bisa nempokeun hungkul mah kuduna tong nempokeun hungkul tapi kudu ilu ngabantuan. Jadi engke teh Pak Presiden ti Istana Negara mah mau gantar terus aya nu nanya, "Pak mau kemana?" "Oh saya mau ngerojokin solokan cenah teh euy." Gitu. Hiji geus ta eta. Nu kadua urang erek menanggapi tentang revisi Undang-Undang KUHP atau bahasa gaulna RUU KUHP. Urang nempo pasal-pasalna nya emang pi anjingeun. Salah sahiji pasalna nyaeta mun maneh boga hayam terus hayam nangaruk sa kebon batur maneh bakalan didenda 10 juta. Eta teh sahaya meureun bayangkeun lamun hayamna aya 3 siki. Nu hiji ka kebon Mang Soeb. Nu kadua ka kebon Bi Edo. Nu katilu ka kebon Bi Emi meureun didenda lagi 30 juta anjing. 30 juta mun dipake meuli mobil meunang kinjang kapsul mah euy. Jadi engke mah kajeun teuing tong ngaringu hayam. Tekor. Mun dina arekna ge mending keneh ngingu hayam ke FC nu geus ditariguan. Sok yakin aing ngamun maneh ngingu hayam ke FC moal mata karuksa kebon sing nepi ka belut tandukan ge anjing. Terus aya deui pasal nu di mana urang teu setuju pisan kena pasal ieu. Nyaeta pasal pornografi. Cenah ge ayeuna nu nyimpen video porno dina HP bakal dipenjara aing sebagai ultrasi montok garis keras teu tarima. Emangnya video pina Garut kudu dihapus. Geblek. Entah apa yang merasukimu DPR. Ayeuna mahasiswa daremo eta teh lain tanda kampungan euy. Tapi eta teh tanda bahwa rakyat Indonesia palinter. Teu bisa diulinkeun. Teu bisa dibobodo. Geus aing minum. Hampir kabeh pasal kontroversi ieu mah. Aya pasal anyar nu nyebutkeun mun urang ngeritik presiden ke bakal di penjara. Eta artina hak kebebasan berpendapat dibatasi. Mana demokrasi teh? Beuki dieu teh asa semi komunis euy. Lucu anjing. Matakna mun aya nu demo tong sok disebut lebay. Puguh eta teh menandakan bahwa masyarakat teh peduli. Harap dimaklumi. Bisi can apal aing? Aing itu adalah alumni demo 88 euy. Bisi teu percaya aing harita hampir ketembak ku aparat anjing. Untung aing bisa ngelok pas peluru OTW beungeut. Ayeuna mah leuheung keneh cuy, baheula mah krisis ekonomi harga bahan pokok mah mahal. Harga peuting sapapan ge kuat ka 15.000 anjing jaba peuteina pahit. Peuting. Pira ge peuting. Selain rasana pahit, jerona ge loba hileudan deui. Asli.
Teketang. Gere eta mah. Terus aya deui masalah naonnya? Poho. Oh, masalah tentang kondom. Kan aya deui pasal anyar tentang seksnya. Kemana ngajual kondom teh dihukum? Apal tuh? Lain kondom perantikan HP-nya, tapi iya mah kondom kontrasepsi. Alasan dijieun pasal eta untuk meminimalisir kegiatan seks bebas cenah ge. Padahal ayeuna pelaku seks bebas jarang make kondom. Sebenarnya mah masalahna lain tina kondomna anjing. Tapi tina jelmana eta mah. Percuma dah misalkan ya ayeuna maneh boga kondom 2 truk. Tapi eueuh nu hayangeun ngebrai jeung manehnya moal terjadi seks atuh. Sagala teh hayu we disalahkeun subjekna baheula terjadi pembantaian nu salah sahaji. PUBG. Aneh we urang mah ku aturan teh kieu. Beki dia teh begitu balik we ih aing Indonesia. Terus ayeuna usum deui diskriminasi aing sebagai orang berkulit hitam teu tarima mun disebut remong. Tunduhnya. Sarua. Geus lah.